Abah ulin ka imah babaturan. Pas datang ka imahna teh, eta babaturan Abah teh keur nempoan kalender. Ditempuan kumaha tanggalan, ditunjukkan gitu hiji tanggal teh tanggal beureum. Setiap tanggal beureum kumaha ditempoan, ditandaan gitu, dicirian. Abah asup ke, "Assalamualaikum," cek manehna teh. "Waalaikumsalam." "Eh, Abah cager?" "Cager," cek Abah teh. "Duk, Bah, urang bari ngopi," gitu. Ah, cek Abah teh. Ditanya cek Abah teh, "Nah, nempoan kalender maneh?" "Puguh ieu, Bah," cenah, "ari uing mah rada bingung," cenah, "Bah, ieu teh." Cek Abah teh, "Bingung kunaon?" "Nya ieu tahun kamari," cenah, "ieu Natalan teh pas dina tanggal 25 Desember. Nah, terus ada ayeuna nah nanggel deui bae nya di anu tahun ayeuna teh dina tanggal 25 Desember deui," cenah. Ari ata Abah nah teh Abah, aduh ampun ieu jelema.